Arurang mah jelema teu boga mata hampura proses suksesna rada lila. Ayeuna mah sing sabar weh heula. Da arurang mah lain penikmat warisan anu dibere ku indung jeung bapa. Semangat yuk, pasti arurang bisa ngalewati masalah ieu. Terus berjuang, ulah putus asa. Pokona never give up. Jatuh bangkit deui, jatuh bangkit deui sampai engke Allah ngomong kieu, waktuna marane sukses. Sedih ngadenge emak jeung bapak ngomong kieu. Geus keun bae emak jeung bapak mah da teu hayang dibere, nempo budak emak jeung bapak bisa dahar, bisa mandiri. Alhamdulillah emak jeung bapak mah bahagia, teu nyusahkeun keluarga, teu nyusahkeun batur. Gusti da angger hate leutik mah hayang mere ka emak jeung ka bapak teh. Pasihan abdi rezeki anu ageng Gusti, da geuning dipasihan kasabaran wae mah meunang wae ka nyeri. Di saat hirup urang keur terpuruk, teu boga gawe, teu boga duit, ekonomi sulit, kata-kata nu hayang didenge ku urang lain kata-kata I love you, semangat, cing sabarnya, tapi kata-kata nu hayang ku urang didenge nyaeta tenang, aya urang di dieu, ku urang dibaturan, ku urang disupport nepikeun ka maneh sukses. Hirup mah simpel lur, lamun lapar tinggal dahar, lamun hayang sare tinggal sare, lamun capek istirahat, lamun boga duit urang jalan-jalan, lamun teu boga duit nginjeman heula ka batur, lamun ditagih urang ngaleungit. Maneh nempo urang gawe indit isuk balik penting lain karena urang rajin. Untuk kitu urang moal dahar, urang moal boga duit, sugan urang gawe indit isuk balik penting bakalan tereh beunghar, apek teh kalah tipes. Gusti bagus. Urang mah jelemana simpel lur. Maneh bager ka urang bisa leuwih bager ka maneh. Maneh ngahargaan urang bisa leuwih ngahargaan maneh. Maneh minta tulung ka urang, ku urang ditulungan. Tapi lamun maneh ngusik kanu kahirupan aing, ku aing sia disikat. Hatur nuhun pisan ka diri sorangan anu sering diuji ku kahirupan, diuji ku pagawean, diuji ku ekonomi, tapi masih kene bisa ceria, masih kene bisa berjuang, masih kene bisa semangat. Walaupun kadang sakapeung mah sok ngeluh, sakapeung mah sok ngabatin. Gusti Agung. Kudu hormat kanu leuwih tua, tapi lamun anu leuwih tuana pika anjeungeun lawan sia teh. Tunduk lamun sopan, lawan amun keterlaluan. Anda cuman aing hormati, bukan aing takuti. Kita cuman beda usia, lain beda nyali. Paham? Usum hujan kieu mah ngalah duit ge haroreap, hayangna teh sare dahareun loba jeung duit loba. Cik info nginggu tuyul anu susuna ku SGM. Urang mah embung ribet jelemana, bisi maneh erek ngajauh enjung, bisi maneh erek indit hempe. Urang mah mau loba ngalarang, tapi inget di saat urang geus bahagia, di saat urang geus boga sagalana, maneh tong datang deui ka urang. Sakitu we urang mah.